Bah, bah. Di mana Alteco? Naon make jeung hayang sukro non cara ribut sukro. Tadi ge beak sukro mah janari oge teu dibekel pan puasa atuh. Beak janari. Ih, lain nanyakeun sukro, Alteco arek ngarapet itu tuh. Peso molocon wae tina gagangna di arapet. Oh, atuh. Sok dagoan heula atuh. Ai kitu mah. Jig jig cokot. Tita tadi urang neangan teu kapanggih da teu apal nunana atuh. Waktu butuh hararese. Hayo we macelang wae peso teh. Hese ku eta oge dirapet ulak ban ge. Sugan ku Alteco Ya, mah. rek ngala naon Ilah, make ilah. jawab boboko. Ngagugubug boboko Alteco. Ya, Abang jeung saliwang aing. Ah ya rudot. Eh, aing mah kunaon salah wae ai aing kunaon atuh cenah nya. Pan kudu nokot boboko peda eueuh kejoan atuh. Arek buka meureunnan tadi nanyakeun sukro, nanyakeun boboko we sabarukna aya kejo meureunnan pan beak janari oge atuh.